lek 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 brek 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 subrek subrek. Tong poho loncengna. Dulur, tong hilap. Jalmi pelit kuburanna sempit. Asup yuk bro. Hah? Ka Cipancar bro, loba tengah Alah. peuting barang. Heeh, mangkat, go. Nah. Wah, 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 wah. Naon eta? Ah, copot lah, jeung naon lah, ngarungan naon lah. Sok ketinggalannya jujur aingnya. Sok mahal oge. Balik ke sana. Mana si RW? Goblok aing di karungan. Ah, cuma aja dong kayak mangkat cokot di jero. Wah, yuk mangkat bu. Di rumah. Tunggu pembalasan aing si RW. Balas dendam aing. Goblok. Jelema apa naon eta? Lah, lah, lah. الصلاة خير من النوم. Salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Istirahat heula anu mah alhamdulillah. Ya Allah aing ngalakukeun opat sapi. Aduh. Setelah mudahan isukan lima. Laku sesana ya. Cek bapana mas ya, Alex teh dagang sapi di dieu. Oh. Oh, ayo tuh urang teu bola we. Oh, ayo atuh. Urang rek pamit ieu teh enak urang mun Oh, ayo, pamit ayo. ke si Alex. Oh, hayu lah. Oh, buat aya di dieu. Lek, Lek, Alek, euy. Lek, Lek, Lek. Sare wae di rumah teh. Edan si Alek teh geuning loba tatoan. Biasa ku hayang aing. Lek, sing rupana teh Lek. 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 Geus geus. Lek. Nin, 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 kalem kalem Nin. Naon sih ganggu wae. Ih, Lex, hudang Lek. Nin, Nin. Hei, Lek. Lek. Hudang, hudang atuh hudang. Hudang. Naon sih teh? Aing. Hudang, Lek. Ayo, hudang heula Hudang, atuh. hudang, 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 ayo. Hampura ya. Aing arek merantau Lek. Anu bener sih ya. Heeh. Sing boga salah urang kumaha sih aduh. Bebejaan. Heureuy Aisyah segala merantau macem. ka mana? Ka Cirebon. Hampuranya Dadakan kieu. Heuh, kumaha deui atuh? Kolot, indung, geus neangan. Naon? Keren tatona Lek. Dewek. Keur atuh, pan urang rek hampura ka si Alek. Lupa tato keren. Lupa tato keren. Lupa tato keren. Gelo mun tatoan. Karak nyaho aing teh tatoan di mana Lek? Sia jam baraha isukan? Jam 8 paling lah. Heuh geus eta mah. Ku aing didoakeun sia sing salamet. Sing sampai tujuan. Amin. Sing sukses di ditu nya. Amin. Ulah cara iyo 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 tanpa masyarakat. Biasa eta mah. Sia rek pamit ke mana deui? Kang Dana. Encan. Encan. Ayo tuh jangan main lah. Ayolah. Aing geus lupa keren ya gitu nanti. Ayo, ayo, ayo. Pasar orang leuweung, aing kuat mapai-mapai nu kieu aing tibang nyamper oge. Ih. Kang, Kang, kamari urang pas maghrib teh aya orai di dieu. Lu bener sih ya. Bener sih ya. Goblok sia mah. Siapa aing sing ku orai? Pan aing carita doang. Kunaon lumpat kabehan eh. Si Alek ta kana lumpat yang jadi pipiluan we. Si Manin mana? Teu nyaho. Nin. Kemana si Manin teh? Kemana si Maninnya tadi? Aing. Paling PA. Aing orai-orai hareupeun aing. Cerita doang. Syarek naon lupa ka tukang atuh tadi. Atuh su aing orai sieun ku orai mapan. Araya naon dak gararaning. Aing beres atuh kan. Tah si Codet. Tah si Manin, si Maman, si Alek nanaonan ieu. Aing kaganggu. Ini sing arengos gitu. Aya naon geura caritakeun. Aya orai tah. Weh, eta mah tato. Oh. Ieu mah tato. Si Codet tah carita ka urang kamari aya orai cenah. Ampun, ieu reman deui. Astagfirullah, sieun ku orai. Orai mah nyolonong ka ditu tuh. Masya Allah, meni ku sieun ku orai. Tawakup aing ku orai mah. Alungan jelema aing 10 ge diladenan ku aing mah orai mah ampun aing. Masya Allah. Hih, det tempo ieu teh reman tah. Masya Allah, hih, sieun ku orai. Garinyal aing geuning. Ih. Tato mah tempo dina eta. Dina eta, dina eta. Sieun ku orai keneh. Ih, iya iya iya. Daripada sia. Naon? Sieun ku pamajikan. Payah. Lek, lain deui atuh jeung pamajikan mah. Ah, geukeuh we, sarua sia sieun. Ah, si orai mah gampang, pamajikan mah lain deui, Lek. Cemen dasar sosis uh. Bahaya pokona mah. Gue tinggalkeun pamajikan mah heuh. Borangan-borangan we. Aing mah mending keneh yang harapan orai daripada yang harapan pamajikan. Tah orai. Mana Lek? Sia mah ngomong pamajikan doang sieun. Orai ge sieun ah. Lain masalah sieun, Lek. Urang ruas doang. Orai mah orai. Orai, orai mung aing, mung aing orai. Goblok, cuma aing. Sia mah orai orai. Orai orai wae. Ah, lain orai ieu aing. Ayo budak mana? Budak ka marana? Ih, si Manin, si Manin. Orai wae atuh. Sia lupa ka tukang wae. Orai. Ngomong orai-orai wae. Kudu aing sieun. Ruas urang mah nin lain sieun. Cuman aing mah orai itu kekeresekan teh. Sia ungkun aing. Sia ungkun aing. Ungkun aing. Ungkun aing. Sing sieunan wae. Cuman aing mah orai atuh pan. Ah, sia Alek tato wae ngegambar orai, beurangan orai teh. Aing kita wakup aing orai mah aing. Geus lah Kang Rana. Hah? Aing arek ngomong di dieu we. Arek ngomong naon sih, Det? Aing hampura Kang Dana arek marantau. Marantau ka mana, Det? Ka Cirebon. Arek ka Cirebon. Hayu mendingan ka imah urang heula ah, Det. Aya naon emang? Atuh aya bekelan-bekelan jeung di jalan. Ah, bener Det. Mending ge aya meureun mana heula. Eta mah nya sampo. Ayo aing gareng bekelan ka sia. Ayo ayo. Ayolah. Geus ulah ore-ore wae aing sieun. Aing ge sarua kitu aing mah. Ayo ayo ayo. Aduh. Ya. Mun teh disisieunan kieu madak moal kos kieu. Nipu aing ah. Terus ah dia. Heeh aing asup heula ka imah neangan eta bekeleun sia, Det. Ah sok. Oh, wah di imah mah. Tungguan heula aing ka kebon heula nya. Jeung bekel sia di jalan. Heeh, heeh. Leutik-leutik batu teh berat. Kok digali teh hese. Det, sing laporan can ka RW. Encan man. Kedeung urang telepon urang titah ka di RW na. Edun. Eta HP tina cangcut. Ah, jeung kumaha aing we. Wow atuh. Saha nya nu nelpon aing teh? Nganggu dewek wae. Aing nya keur sibuk teh. Ai batu. Halo. Halo. Naon Maman? We. Di mana? Nganggu aing wae sia mah. Aing keur di kebon ye. Kadieu heula ke Kang Dana ye. Aya nu penting ye obroleun. Heeh, keng, ke imah si Dana. Oke, siap we, ditunggu. Heeh. Geus tuh, ku aing bejakeun ka RW RW na rek ka dieu cenah rek bon. Nuhun man. Siap. Oke lah, lanjut deui isukan, batu teh berat. Ieu, kur penting tangan aing. Ganggu wae budak teh. Nyawa aing keur nganggali batu. Iya mah. Kajeun lah aing mah ieu meunang nginjem oge cau. Demi babaturan aing mah misi codet. Sugan weh atuh digantian ku pangeran nu leuwih gede kieu. Codet rek ka Cirebon cenah. Di jalan bekel karunya. Det, urang teu bisa merena naon Det, ngan saukur bisa mere cau jeung daun sampo jeung sereh. Eh nuhun Kang sakitu ge alhamdulillah. Heeh Det, jeung di ditu ke nya di jalan. Lumayan. Aing we di ditu heula. Nungguan si RW. Oh, kajeun tah, urang ngan saukur bisa mere sakitu nya Det. Nuhun Kang Dana. Sami-sami Det. Aya naon budak? Ganggu aing wae aing keur ngala batu oge. Santai tuh we. Aing rek ngomongkeun ya penting. Tah si codet. Kunaon emang codet? We, urang arek merantau ka Cirebon. Urang arek minta hampura. Bising loba salah we. Soalna merantau lain setahun 2 tahun. Buah-buahan nepi ka incuan we. Hah? Arek merantau apa sih pindah? Soalna urang rek milu jeung kolot. Lah, ku aing didoakeun. Aing mah mantu doa we. Bogana naon? Aya meureun we jeung ongkos-ongkos mah jeung meuli es. Kedeung, aing boga banda. Ieu linggis, lain sembarang linggis. Ieu linggis teh ieu sakti. Bisa ngabobor warung, bisa ngabobor imah. Laku 2 juta mah. Oh, nuhun we, nuhun. Nuhun we. Nuhun ampun we. Heeh. Terharu urang we. Sami-sami. Sing sehatnya we. Heeh, mana ge sing sehatnya. Pokona urang moal mohokeun sia we. RW paling ganteng ieu mah. Aing ge moal mohokeun sia, Det. Tenang. Nuhun ya we. Heeh. Rek balik ayeuna. Sukan we. Sukan. Aing. Sedih aing we. Aing ceurik aing. Aing sedih. Getek, getek, aduh, aduh. Aing mah raga kieu sia mah maning raga sia. Cicing sia we ah. Sia mah. Man. Nin. Urang kan arek merantau, isukan mangkat. Urang nitip motornya. Mun urang balik ka dieu deui, motor tanggeus montok, Asugan burung sia codet. Motor kumarek montokna paraban embe. Kumaha sia weh, nya Nin. Pasti. Soalna ieu tempat kabeh bakal jadi kenangan urang di Sentul Nirwana. Pastilah, Dep. Aing sebenarnya mah sedih, Dep. Si aing mangkatnya. Kumaha deui atuh. Jeung kolot ieu ge. Pokona lamun di ditu aing ngerian sia, telepon aing ya. Pasti man. Telepon, telepon. Siap. Ulah pokok lamun aya naon tong pokok aing telepon. Man, Naon? tapi kurang ragu ka sia man. Naon? Kan sia cengeng. Ah, bener. Wah, parah sih. Oh, bener mah nama. Aing cengeng. Tinggalan ku aing ge curi. Tukang kos kumaha. Pokona sia kudu jadi jelema nu hebat man. Iya, kayak jadi hebat Superman aing. Tah buktikeun, man. Kayak Sok jadi ngomong Superman doang lah, curi hebat gua. aing. Tiba ketinggalan ku aing ge. Sia oge didik si Maman nih sebener. Pokona Maman jeung Manin kudu jadi jelema berguna di masyarakat. Sing jadi presidenin. Amin. Yo oge man. Sing jadi wakilna. Amin. Oke. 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 Kang Dana. Pasti codetnya. Heeh, Kang. Ayo naon, Det? Cuma kamari arek mere cau. Heuh, Det, godong, Det. Urang keluar. Det, isuk keneh. Rek ka mana, Det? Kan urang arek mangkat, Mang, jam 9. Ning isuk keneh, Det. Kedeng heula urang nyandak cauna ye. Det, urang saukur boga cau jeung daun sampenya. Sing mangpaatnya, Det, di jalannya ieu sing kadenya. Jeung bekel maneh di ditu di jalan. Heeh, nuhun. Urang teu bisa merena naon nya ngan saukur sakieu, Det. Mudahan berkah lah, Det. Nuhun pisan ieu, Kang. Mun geus di Cirebon sing kadenya kudu inget ka urang nya. Salamnya, Det, ke keluarganya. Heeh, Kang, nuhun keun salamkeun. Cetuti kemana, Kang? Cetuti mah ilu ka ditu di nu kolotna keur babantu. Oh, gitu. Selama 7 bulan. Geus lah, kurang pamit ya, Kang. Ya, Kang, sing hade nya, Det, itu di ditu nah. Hatur nuhun, Kang. Ya, Det. Sing kade nya, Det. Assalamualaikum. Salam, Det. Nuhun, Kang. Nya sami. Tuh, Det. Karunya aing. Nuhun, Kang Dana. Tapi asa kamari urang can kapanggih jeung si Bancet. Mananya jelema teh? Cet. Cet. Aing arek balik, Cet. Di mana, Cet? Aduh, Gusti. Si Isabella can kapanggih. Si Bancet oge can kapanggih. Ayo si Codet deui ngaranto. Lemur teh sepi, Gusti, eueuh sasaha. Pamajikan teu balik-balik geus 3 poe. Gusti nasib. Nasib, nasib aing kieu teuing, Gusti. Ka mana jalan codet teh? Teu daekeun datang. Teu nyaho yeuh mah karesel janjian teh isuk keneh jeung urang. Panas aing di dieu. Tadi cedekeun datang. Burang manten atuh ieu mah. Duduk subuh deui sugan. Ka mana sih coda tadi lah amat teh. Aing panas teh yo. Geus panas kieu. Wah, eta karek datang ieu mah teh. Lila amat codet. Mau cau heula aing. Janjian mah lila jalan-jalan sama meureun. Henteu teuh. Mau cau heula, idang dana. Anak manten aing ada buat dia. Ayo makan. Ayo. Sepi kieu nya. Lockdown meureun, Det. Oh, itu mah dia arep lah. Buat aya. Ya Allah, kumaha aing balikna. Gampang ini aya datang. Turun atuh. Oh, atuh sabar. Aduh. Kumaha ye aing baliknya nya? Tungguan we engke ge aya. Tungguan ulah di dieu babarengan. Oh, ayo lah nungguan di ditu. Ayo. Man, bawakeun tah cau aing. Iya, malah dibawa ieu tadi. Terus sampai jam baraha ieu nu urang nunggu. Sabar we, kege aya. Man, udah ge datang atuh, sabar we. Iraha ieu angkot nanya. Oh, mun kieu eh. Man, datang. Nin. Rek balik we balik we heula. Teu naon lah. Engke ge angkotna datang pasti. Kajen teu naon. Kajen lah urang mah. Ade. Oh, atuh balik ti heula nya. Heeh, urang nitipnya si Jarot. Oh, hampura we nya. Sehat ya. Sehat, hampura nya. Sehat sia Manin. Oh, mana ge Det? Jadi jelema. Ieu. Eh, oh, helmna. Helmna. Tong poho. Si Jarot kudu montoknya, amun urang balik deui. Tenang, tenang diurus jeung si Maman. Telanin. Kudu atuh urang standar duakeun heula teh. Salah-salah wae. Oh. Hampura Det nya, urang balik heula nya. Oh, hati-hati. Baiknya, Det. Sing sehat kabehan. Dadah. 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 Hati-hati sing sehat.